wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Nia Husniah, wawakilan TSMPN Satu Atap Terpadu Satu Warung Jeruk. Di dieu abdi bade mangaoskeun sajak anu ngeunaan tentang virus corona. Virus corona, virus anu kacida bahaya. Asalna ti nagara Cina, terus ngarambat ka mancanegara. Virus corona, virus anu dipikasieun ku sakabeh jalma. Anu bisa ngarebut nyawa, terbabari nyalebarna. Dunia keur diguncang, sakabeh umat harariwang. Sieun kaserang, sieun nyawa ngalalayang. Maka eta hayu urang babarengan, ngajaga kebersihan, ngajaga jarak sangkan corona moal nyebar. Sing nyaa, sing karunya, kasorangan jeung ka keluarga. Corona nyerang teu mandang kasasaha, nu leutik jeung nu gede, nu kaya jeung nu miskin, najan teu sabangsa, najan henteu sanegara, najan teu sadulur, najan henteu salembur. Urang sarerea saukur bisa ngajurung, ngadoa ka Gusti nu Agung. Sakitu bae ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.